Sekolot oge lamun teu bisa kudu bisa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wilujeng wengi kasadayana dulur-dulur anu aya di sekitar lingkungan Ciptagelar. Ayeuna abdi bade ngadatangkeun kolot sorangan. Kolot abdi beliau adalah ya ahli kemana-mana lah tentang obat, juga tahu tentang segala, juga dia pernah jalan-jalan ke luar seperti ke luar negeri, ke Belanda dan Jakarta juga dia udah tahu. Jadi aku mau nanya James tentang COVID-19. Gimana cara menangani COVID-19? Ngobrol naon? Covid apa kopet? Jika nama lebihan saya kurang ngadongeng tentang perkopidan lah anu nuju rame. Geus kaliwat. Oh, terus kalibat. Terus kaliwat. Terus kaliwat. Geus berlangsung di tahun 2020. Sampai nah. Berarti Tahun 2002 hiji. tere ulang tahunnya. Geus teu rame deui. Teu rame deui nya. Geus riweuh. Geus riweuh. Jadi ngobrolkeun Covid kiwari mah geus lain rame riweuh nah. Jadi nanganina secara orang kesepuhan teh kedah kumaha eta aya teu obatna anu sae lah di urang-urang gitu, teu kedah divaksin, teu kedah meser landongna ka kota ka mana. Jadi di urang be obat di urang aya teu kira-kirana. Dongengna heula. Dongengna heula. Ngarah rame meureun jiga nama. Dari obat mas cekolot di mana 1000 penyakit 1000 obat. Jadi aya penyakit eta mah akibat, aya sebabna. Nu kudu apal pik ubareunana keur akibat ieu teh pasti kudu anu ayeuna hoyong terang teh eta obat eta teh naon kira-kirana. Kudu dikanyakeun heula sababna. Sababna kunaon pikeun ka aya Covid. Tah eta anu mantap jadi riweuh teh kunaon eta mah aya Covid teh jadi riweuh. Kusabab ayeuna jadi apalna Covid teh lupatna kana kopet. Oh, karena Covidnya. Covid emangnya nya rada deket oge gitu. Jadi cekolot kieu ieu mah dongeng. Da lain sajarah. Bener teuing luka nyaho ge teu nyanyahoanan. Tapi paling teu cenah sing ngaranna COVID-19 eta teh coronavirus anu ditemukeunna dina tahun 2018. Jadi disebut teh COVID-19 dicirian si corona ieu teh Mbak Corona anu geus meunang doa ini Pak anu meunang paduan di corona teukeun ka ngadoakeun sing umur panjang. Kan ayeuna aya gitu nya. Eta teh hasil doa ini. Hasil doa bantuan bantuan. Tapi anu teu meunang bantuan jadi riweuh oge soalna kan da lamun sadayana meunang bantuan mah geunah oge nya. Jika mah pati riweuh gitu di urang. Jadi cenah dongengna kunaon aya virus. Apa virus? Virus teh lamun ningali dina televisi mah anu halaliber geuning carucukan eta virus cenah. Virus corona kiwari. Gambar geureunya cara meureun Gitu ka haliber oge meureun. Ari virus teh eta teh makhluk cenahnya. Makhluk ciptaan pangeran anu pangleutik-leutikna. Cekolot urang eta teh anu sumurup sumarangsang dina batu, dina daun, dina kalapan salambar. Eta ngaranna virus. Meureun kehidupan anu leutik anu teu kaciri ku kasat mata anu gede. Jadi carana supaya bisa kaciri kudu pake alat deui supaya bisa ningalinya eta disebut mikroskopik teh. Ngarah kaciri di dinya teh aya kahirupan. Dan ternyata di sakuliah nu ngaranna wujud benda nyata nu gede pasti di dinya aya kahirupanana. Mata cekolot urang mah aya kutu, aya tongo cenah kitu nya. Kata teh nu gede nah aya kutu kaciri kan? Kaciri Tongo kaciri teu. tongo rada kaciri sih tapi Cek saha kaciri apal-apal baru we. aya teh geuning anu leutik. Eta tongo Eta cenah tongo. bener gitu.
duka teuing jaya tama cuman ningali dina ieu unggul tapi cek budak mah nu paling aralit mah ieu cacing cenah. Coba lamun cenah aya tongo cacingan berarti cacing anu lebih ahli bisa. Oh iya betul bisa. Cacing nu pangeutik. Anu paling leutik nama cacing cenah manuk mah. Si virus eta cacingan berarti cacing memang nu pangeutikna, tapi cenah virus anu disebut si virus corona varian anu jadi ayeuna disebut COVID-19 teh hadir. Percaya teu aya? Teuing teu hafal sih. Kan kaciri ge hanteu nya. Kaciri ge hanteu. Berarti urang mah dongengna cenah aya virus nu ngaranna virus corona 19 anu jadi cikal bakalna jelema sadunya cenah kiwari riweuh. Gararing teu? Anu Gering. gering. Anu gering. Maraot teu? Anu mau. Anu maot gitu. Tah kuriweuhna kusabab hadirna si virus ieu cenah eta teh hayang ningalikeun eksistensi. Jadi urang hayang kaciri, hayang eksis, dikanyahokeun lamun urang teh hadir cek virus teh. Hayang terkenal lah, Hayang terkenal. Nah, kusabab urang nyaho henteu kan nyaho ge henteu kaciri ge henteu kumarek nyaho ka manehanana. Sedengkeun anu dikanyahokeun nu kaciri nu ngabungkeuleuk oge kapanan urang teu pati wau. Naon nu kaciri? Binatang anu selain manusia, kahirupan anu selain manusia, aya beurit, aya cucumuk, aya cakcak, aya sireum, terus ka tongo-tongo nya ka kutu ka tongo-tongo. Wawuh teu? Henteu. Sarana lamun wawuh mah berarti sok sasalaman, sok ngobrol, datara. Wawuh, mau ka virus mah nya. Mau ka virus. Da nyaho ge henteu. Tah kira-kira dongengna. Jadi Tah, kira-kira dongengna teh sapertos kitu. dongengna teh kieu ceuk si virus teh ngarah mareneh nyaho ka urang, lamun urang teh hadir, urang teh aya, kami keluar. Ayeuna memperlihatkan diri lamun si virus teh ternyata aya. Si kahirupan anu paling leutik nu teu kaciri nu teu pernah dianggap ku manusia aya. Nyata keluar manehna ayeuna. Nah keluar sangkan manusia inget. Cenah dongengna teh inget lamun manehna aya. Sangkan manusia nyaho lamun kahirupan nu paling leutik aya. Kusabab dina kasaimbangan hirup cenah aya lahir aya batin. Aya anu kaciri jeung anu teu kaciri. Tah meureun nu ieu mah ranahna dina sisi anu teu Kaciri. sadar henteu lamun nu teu kaciri teh aya. Kan lolobana mah kiwari henteu sadar. Dalam bentuk kaciri teu percaya. Teu kaciri ge teu percaya. Tapi aya anu ku manusia kiwari keur dipercayai, keur digede-gedekeun. Nu teu kaciri tapi dipercayai. Saha coba? Nu disebut pangeran. Kaciri teu? Henteu. Percaya teu? Percaya. Ayana Gusti teh, ayana Allah, percaya teu? Sieun mana ka Allah jeung ka virus? PR dia. Dangu keuneta teh PR eta. Sampai sekolah teh kitu loba PR tapi bingungna teh aduh. Ya percaya mana ka Allah jeung ka virus? Percaya ka Allah. Sieunna? Sieun ka Allah, sieun ka virus? Sieun ka Allah. Itu kiwari sieun ka virus. Padahal si virus teh jeunan Allah cenah, jeunan pangeran. Berarti urang teh jigana ieu keur diinget teu. Cekolot urang. Cek tradisi jeung kasepuhan nu aya di urang, aya sasalaman kumaha di urang. Iya, Katuhun jeung kenca. Artina naon eta? Rasa imbang. Antara kenca jeung katuhutna, antara lahir jeung batinna. Matak hirupna di modern jeung tradisi. Ilmu barat jeung ilmu timur. Dua kasaimbangan hirup anu kudu ditapaki, anu kudu dikanyahokeun teh. Nyata contohna dina kahirupan aya lahir jeung aya batin. Lahir ya nu kaciri, batin ya anu teu kaciri. Virus kaciri teu? Henteu. Tah, bisina teu wawuh teu nyaho. Nu teu kaciri atau nu batin ya teh aya. Padahal urang lebih percaya nya ka nu ngaranna
nu teu kaciri dipercaya nu ngaranna Allah teh. Tapi virus teh dikanyahokeun. Jadi virus aing teh aya kan teu kaciri. Mata manusia keur diingetkeun sangkannya kahirupan teh aya anu wujudna ngabungkuluk gede jeung kaciri anu teu kaciri nya si virus teh ngaranna. Sangkan manusia sadar hirup napak di dua sisi nyata lahir jeung batin. Lahiriah nu kaciri, batinnya anu teu kaciri. Nah, manusia kudu diingatkeun. Nah, aku udah diingatkan. Ulah nanya ka ditu, batur mah teu nyaho. Manusia diingatkeun cenah ku sabab ngaranna ge manusia. Da wujudna mah tina jelema. Jelmaan wujudna cara kieu, teu sina naon urang. Manusia cenah ari manusia teh mana nusaha mana nusia. Cenah da dongeng Ya, mah. dongeng Ya. ya dongeng. Sangkannya ka dirina karena tugas hirup kemanusiaan. Tugas manusia naon? Tugas manusia Kudu daek hirup bersandingan jeung kahirupan anu lainna. Nyata kudu saimbang antara hirup di lahiri ya jeung hirup di batinia. Ngahormat nu kaciri jeung ngahormat nu teu kaciri. Kumaha rek ngahormatna ka nu teu kaciri lamun urang teu nanyahokeun. Mata kiwari keur diingetkeun. Cara ngarah inget, ngarah nyaho, ngarah lupa tatanya mata jigana teh. Ieu mah da kena cocokologi nya. Mata kuno jelema di PSBB keun. Dirumahkan. Mantakan marake nu kieu ngarah aman. Jadi lamun make masker mah teu bisa barang dahar. Abdi mah lahan mah di bumi oge sakedana mah sareng ispan teh ngarang ke masker bae supaya rada ngirit lah karena resiko. Jadi teu barang dahar. Tah. Eta di imah teh kudu pake masker. Mohon di rumah teh lamun ngarah irit. Kunaon kudu diimahkeun maksudna mah jigana nu leuwih gedena tepikeun ka ayeuna tina PSBB jadi PPKM. Kusabab ngarah lamun di jero imah mah meureun mikir. Nanyakeun nalungtik kana diri ngarakrak kana badanna. Nganyahokeun eusi ka manusaanana. Tadi anu meureun keur dipohokeun da tetep ti imah kiwari mah. Zaman gadget atau belajar kabeh online. Online, belajar online. Bisa GoFood, GoGrab, dan sebagainya nukerar itunya. Kecuali di urang tuh bisa gitu orang. Tak itu daekeun ka urang. Tapi paling henteu kajian di urang di dieu. Rehna nu ngaranna dirumahkan eta teh menjadi satu ciri cara atawa untuk mengingatkan rehna manusia kudu nalungtik dirina deui ngarakrak badanna sangkan apal kana kamanusaanana. Kunaon? Tadi dongengna ceuk virus teh. Atuh kumaha ka aing rek ngahormat. Nganyahokeun oge hanteu. Soalna naon? Tingali itu. Nu wujudna beda ti manusia. Saha nu kaciri tapi wujudna beda. Eta nu disebut para binatang. Nu di air imah we. Aya beurit, aya cacak, Aya cucungu. aya cucungu, aya sireum. Sok dihormat tara. Aduh, tara paling orang menghormat mah kana bendera be. Kan ukar itu mah da pangahormat malahan masuk kalah ku urang tadi. Sintrekan gitu ya. Masih mending nu di situ eta geuning. Ya ayeuna dongeng aya di tempat lain kan kiwari mah teu kitu. Kabeh nu ngaranna nu disebutkeun opat tadi aya beurit, aya cucung, aya cacak, aya sireum. Nu aya di imah eta teh disebutna hama. Hama. Kan benernya disebutnya hama. Bener hama. Bener teh hama. Kan ngaranna teh beurit, hama lain. Hama. Lain, beurit, cucungu hama lain. Cucungu. Cucungu. Cacak, Cucung. Cak. Sireum, Sireum. hama lain. Lainnya. Jadi lain hama kata mah nyata disebutna anu cicing saimah jeung urang sebaris kolot disebutna naon kulawarga da hirupna saimah. Berarti orang teh keluarga besar. Hirup jeung beurit jeung cucu jeung sireum jeung cacak di imah. Hidup satu atap artinya hirup sa kulawarga, hirup sa imah, sadulur jeung dulur silih paehan henteu. Hanteu. Nu aya
siling berbagi kahirupan atau berbagi kadaharan. Tah eta alasanana kunaon nu ngaranna opat rupa nu datang ka imah urang eta teh ku sabab hayang numpang hirup ka manusia. Ngan sadar teh si manusana. Oh berarti ku urang teh kudu ulah di ieuannya kudu jika anak orang teh lamun aya cak-cak anu keur barang dahar ku urang teh jojong bae da anjeunna mah ngadahar hak anjeunna hak urang mah hanteu. Eta leungit teh. Eta leungit teh. Jadi cenah kunaon manusia diingetkeun ku si virus nu leutik teh ku sabab manusia sorangan geus teu hormat kana kahirupan nu lain. Eta buktina ningali beureut langsung diketrok nu nolol teh. Nu lewat diolem. Nu jauh diracun. Kaciri keneh ditembak. Boga pikiran naon? Nah kudu main diketrok, kudu main dilem. Sangka naon? Ngarah pae. Boga hak teh urang maehan. Hanteunya urang teh Boga hak maehan beurit. Tapi pasti eta beurit nu dipaehan pasti anu bakal didahar. Cara urang maehan hayam. Sakabeh makhluk geus disadiakeun di bumi ieu teh. Nu ngaranna binatang jeung tutuwuhan geus disadiakeun keur memenuhi kebutuhan nu ngaranna manusia. Jadi manusia boga hak ngagunakeun ka eta makhluk teh geus disadiakeun eta. Mata manusia butuh hayam, hayamna dipaehan heula. Manusia butuh domba, dipaehan heula. Butuh kebo, dipaehan heula. Berarti sing saha nu mah kudu ngadahar beurit. samun dipaehan henteu didahar artinya mubazir daripada urang teu didahar antepkeun we keun we sugan aya nu ngadahar mah saha ucing lamun kapanggih ku ucing anjing hakna si ucing si anjing anu sok ngabiasakeun ngadahar beurit. Tapi dulur urang nu di Vietnam, nu di Thailand, nu di Manado taruangna beurit teh jadi kadaharan. Di batur mah kusabab ke jadi kadaharan nya beurit sok dipaehan. Kusabab keur kadaharanana. Tah urang mah anu teu dahar beurit ulah kudu dipaehan. Cucunguk teu dahar teh Hanteu. nah kudu dipaehan. Ningali le cucunguk liwat. Nu di tangan senang. Keur naon? Dipaehan, didahar teh. Henteunya. Kenapa ke dipaehan? Boa eta teh bapana keur neangan kadaharan keur bawaeun ka imahna ka anakna. Boa pamajikanna geuring, pamajikan cucunguk. Boa geuring, meureun bapana kaluar dengan piubareun. Boa ngan urang teu nyaho kan tara ngobrolna. Da tara ngobrol teh. Salahna jelema make tara nanya. Padahal mun liwat beurit ditanya, beurit mana neangan ieu nya kadaharannya. Bere ku urang bisi butuhkeun da cenah. Jika beurit moal ngaruksak di imah urang. Kan robana mah lamun aya beurit di imah pasti ngaruksak. Kunaon ngaruksak? Atuh teu ngaruksak kumaha nu nolol diketrok, nu lewat diolem, nu jauh diracun, kaciri keneh ditembak keneh bae. Kumaha teu ngaruksak ceuk beurit teh. Kamari ge adi aing cenah diketrok. Ah aing mah rek ngaran we sugan di lomari ge. Dibuka lemari dibolongan. Manggih pakaian. Keur gawe teu kapanggih kadaharanana kan nu ditanya kadaharan. Digegeran teu pakaian, didahar teu. Eta pakaian didahar teu. Duka eta tah pakaian soalna sok barolong bae eta duka di dahar duka henteu. Kurutna loba di dinya. Teu aya sih. Kurutna loba pasti ngagulung di dinya. Dan teu aya beurit kadenge ngadahar pakaian loba. Atawa misalnya lamun kana buku-buku kana dus-dus di bolongan kan teu didaharan. Di kota mah ayeuna sabun beak cenah ku beurit bisa didahar berarti. Aya nu teu bisa didahar kabel digegelan didahar teu. Hanteu berarti digegelan. Kunaon digegelan? Ku sabab saking laparna. Jadi cenah binatang nu datang ka imah urang teh ku sabab butuh kadaharan. Lamun butuh kadaharan berarti urang boga hak mere kahirupan kamanehanana. Sangkan hirup bisa berkelanjutan cek urang mah bahasana meureunnya keun we kana boga kahirupan sorangan boga kulawargana boga babaturan boga dulurna ngan numpang hirup ka manusia kusabab manusia anu bisa nyieun kadaharan manusia cenah makhluk sampurna anu bisa mere kahirupan kanu lain cenah manusia anu bisa nyaimbangkeun kahirupan ke anu lainna ngan manusia sorangan geus teu eling geus teu sadar kana kamanusiaanana entong boro cek si virus teh
Untuk baru ka urang nu teu kaciri tuh kan kaciri oge. Kantar kitu mau ka urang. Mata ge manusia kudu dielingkeun. Kira-kira beureun kitu. Kira-kira. Tapi manusana boga masalah. Ayeuna teh boga masalah manusana sorangan. Kumaha rek ngahormat kanu lain moal. Sobab manusia berboga masalah jeung ka manusaana sorangan. Jeung antara manusana geus teu saling hormat. Contoh, beda kulit, beda rambut, beda mata, beda ngomong, disebutnya naon? Asing. Ya, berarti asing. geus teu wauh ari asing mah. Ayeuna ningali ngadenge we kata Cina, musuh pastinya. Ya, diajakna kan gitu. Ngadenge Yahudi kumaha? Teu wauh, teu nyaho, tapi ngadenge Yahudi mah jigana dilahirkeun geus eta memusuh buyutan cenah kitu. Padahal ternyata manusia bukan masalah. Kahiji, karena seluruh umat manusia di bumi bersaudara. Berarti ada nilai persaudaraan. Berarti sesama manusia nyata dulur. Aya musuh tuh. Tahu. Nah, kabeh dulur nah. Kalau mun dulur berarti eta teh kulawarga urang. Tah manusia kiwari geus teu apal kana nilai duduluran eta. Jadi kanu lain geus ngaasingkeun, geus ngamusuhkeun, geus langsung geus lain dulurna. Manusia keur boga masalah dina kamanusaanana. Cek virus teh atuh komo ka aing. Gitu. Kaciri hanteu, bauheun ge hanteu. Da soalna manusia jeung manusia sorangan geus teu sadar matak manehna hadir ayeuna. Keur ngingetkeun manusia sangkan apal kana dirina, diimahkeun di PSBB-keun, ngarah pikir, ngarah nyaho, ngarah nanyakeun deui. Kira-kira tanggal sanana teh kitu kunaon si virus ieu kaluar. Terus di urang teh aya teh anu ku virus corona eta anu ku COVID-19. Pernah ngadenge teu? Dasana teu ajannya. Keur bae keur batur da urang mah teu perlu. Keur bae keur batur. Anu di urang mah teu butuh aya anu kararitu. Nu di urang mah paling oge anu sok seueur mah incok romari. Eta kitu buduk. Jadi eta mah jigana obatna di kampung oge aya lah obat anu kararitu mah nya. Aya cenah anu bisa jadi obat. Dan cenah nu ngaranna panyakit eta teh akibat pasti aya sababna kudu dikanyahokeun. Bisina sumurup sumarangsang cekolot urang. Kaditu kadieuna sumebarna eta virus ku sabab bisi teu kaperenahkeun gitu. Di urang mah kolot urang sabenerna mah aya, tiba heula geus nyieun tatanan secara katradisian. Ingat perah-perahan? Ingat Naon eta? Di mana dipasangna? di dinya di payunan bumi ageng di alun-alun teh. Di alun-alun, terus dibawa ka imah urang Dipasangkeun dina lawan kalau tukang. Terus di ujung kampung dipasangan di urang teh opat titik, opat mata penjuru angin disebutna perah-perahan eta eusin tina pajeng sapar. Keur naon eta dilaksanakeun? Nah, ieu mah kudu bahasan khusus. Dipanjang. Tapi paling teh kitu. Aya nu ngaranna proteksi tina serangan dunia maya disebutnya gitunya. Maka dipasang di imah-imah, di lembur-lembur, di kampung-kampung nu aya di kawilayahan urang. Bisina aya nu rek ngaganggu ngaharu biru. Maka dijagaan. Dijagaan make penangkal. Make penangkal. Eta mah bahasanana kin rada khusus. Aya hiji deui. Sedekah mulut jeung sedekah ruah. Sedekah naon? Oh eta teh jadi eta teh anu dua eta teh berarti beda sedekah antara sedekah mulut sama satu sedekah ruah. Atuh beda, ngaranna ge geus beda. Tapi tata carana nyata bersedekah. Bersedekah teh naon? Berbagi kasaha. Ai mulut keur kasaha. bingung sih ari jeung anu tos senior mah baris kolot mah seueur emutna aduh liar. Tapi paling teh eta keun simpan halan bahas kaditu nya. Aya sedekah mulut jeung sedekah ruah. Leuleutikkan we. Cekolot aya kunaon urang kudu sedekah ruah. Naon ari harti ruah, bulan ruah naon?
kurang kudu disedekahan cenah urang teh kudu sedekah ka ruh jeung ka arwah tina bulan ruah aya virus ka ciri teu berarti masukna ka jenis ruh atau jenis arwah meureun teh leutik teh atau teu ka ciri disebut lah lamun leutik jeung teu ka ciri meureun asupna ka ranah nu eta ruh kan aya hirup di mana-mana arwah kan eta mah sumurup sumarangsang kahirupan disebut sabeureun urang teh eta teh nu kararitu nu hirup teh lamun eueun kitu mah urang moal pati hirup meureun dah kasaimeuan hirup teh kudu titikeun ka kitu mata ku kolot urang dijadikeun hiji tatanan ka tradisian urang kudu sedekah ka nu teu kaciri kana kahirupan nu aya di lingkungan urang tah kusabab urang mah tatanan mah bisi aya nu ngaganggu ngaharup hirup ku perah-perahan aya sedekah di bulan mulun ngedekahan anu sakabeh anu lahir ka bumi barengan hirup urang oge sakabeh anu hirup di sabudeureun urang nyata sedekah luar teh kusabab urang mah geus beres babayar beberes jajana beberes ngabereskeun urusan kahirupan mata nu ngaranna masyarakat tradisi jeung nyepeng kaadatan teh nu beunang hijau ge kudu ngaranna alhamdulillahnya sararehat di urang mah semun jigana lamun diobrolkeun mah dugi ka tabuh 12 oge moal bakalan rengset tentang kongresnya tentang kongres mah jadi naon kongres teh ngawangkong teu beres-beres gitu jadi di ayeuna mah ditutup bae lain mun hoyong leuwih apal mah atuh urang mendingan panca kaki bae payunan hawu mah urang potong bae carita lamun sing saha bae nu hayang apal dongeng datang bae meureun urang ngobrol tapi nya siapkeun bae lah kiwari ke PPKM nya tutup lawak kadatang mah cik pamarentah oge cicing di imah buku imah na keruntuh kumaha lamun katinggang lajuna mah cicing di imah katinggang imah oge ya ti tanpa pamarentah teh di imah bae jadi mah di ari mah bae sadayana balajo bae ieu podcast tapi di anu lain mungkin bakalan abi ngadongkapkeun deui narasumber tentang perdongengan cing sabe anu hayang apal dongeng tunggu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.